no chicken. Cai kurang tina dokula kacampuran najis, robah warnana, maka eta cai jadi najis sabab lu campurna naon? Najis. Itu. Ya. Tinggal ieu lah nyampurna suci atau henteu. Ade eta cenah cai hejo kulukut najis teu nyanteu. Sabab eta mujawir ngaranna. Ini cai teh aya mujawir. Iya ya. Ieu cai herang ieu dinu bak teh. Ngan heubeul teu dipake jadi hejo jeung loba naonan lukut ieu disebut cai mujawir nu kinaranna. Mujawir teh kacampur lain mutagoyir nama. Jadi mujawir. Mujawir mah kacampuran ku perkara nu sok ieu nu cai. Jiga kayamang, jiga lukut, naon deui? Leutak. Nah, nya. Jiga hot sagan. Tenggonok. Tah cai di aya pasantren dina ngewer. Cai teh lecek. Ya, padahal mah gede nih. Di siu kana bak eta lain-lain eta mah lain mutagoyir gitu mah. Mujawir ngaranna. Cai mujawir mah suci. Cai nu kacampuran ku perkara suci dina cai. Ngaranna naon? Mujawir berarti aya mutagoyir, aya mujawir. Mujawir mah cai kacam barobah caina tapi nu ngabarobah kitu kacampuran ku perkara anu sukicing dinu cai jiga lukut jiga leutak jiga naon ditu tah kareo kareo mun kareo saya bahasa aya kareo bahasa Garut ieu teh mah kareo aya dinu cai cicingna eta tah jadi robah eta mah tetep suci sabab disebut caina naon mujawir eta mah. Beda jeung mutagoyir. Mutagoyir mah suci tapi teu nyucikeun. Al mustagni nu disugihkeun naonahna tina teu ayan. Tagayyuran kalawan babarubah katsiran anu loba yamna nyegah ieu tagayyur itlaq qasmil ma'i kana mutrakna ngalan cai alaihi kana itu cai mutagoyir. Bi ayya zula kalawan leungit bihi kalawan itu tagayur naon wasfu itlaki kalawan sifatna itu cai genti wa sifatna teh eta ceherang nya ceherang terus weh dikopian sifatna jadi robah disebut naon cai kopi cai susu suci tapi cai kan sabab ngaranna geus beda serobah ngaranna jadi beda cai kopi cai susu beda ngaranna. Ayakula seperti yang diucapkan ma'ut tauratin cai apu au ma'i sidrin atau cai sidir au mirkotin atau cai angin mirkot ya angin ay cai angin suci tuh nah, suci pak besi dahar ke orang au bayi dalobak dipakai wudu aja angin sop menang te ente sabab geus mutagayir nu kitu geus robah ngalana oge eta hebatnya saya nawawi nyontoan au mirkotin atau cai angin bener da urang mah ngirjeun sampe teh cai kopi cai susu teu mikir cai angin da bener cai eta ge getihnya najis geus getih mah sadi getih mah. Anu ka obatna warabi uhama umutanajisin cai mutanajis. Cai mutanajis ka bagi dua kena teh nya. Cekap sakitu ke urang teraskeun dina waktu sanubakan lengkap. Moga-moga mangfaat barokah kasadayana. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Insyaallah kada teraskeun deui dina Sabtu bakal dongkap. Cekap sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.